Wilujeng wengi pamirsa Sampurasun. Haturan Wilujeng Patepang Deui sareng TPRI Jawa Barat. Anu ngahaja saban malam Salasa midangkeun tembang Sunda Cianjuran kanggo balaria nu aya di Tatar Priangan. Oge anu masih mika cinta tur mika resep kana seni warisan karuhun urang. Wengi ieu mah ngahaja ngulem ti pakempelan tembang Sunda sekar panglipur ti Kabupaten Garut. Pimpinan Ibu Hajah Uti Fatimah, asuhan Ibu Uis Komarasari SPD. Pamirsa, sejak kepihatur runtuyan lagu anu munggaran ngagambarkeun jempringna peuting mawa tingtrim nu mawa alitan sora dina tembang Sunda. Mandaliwung, kulayugung, sekar jungjunan yasana Bapa Dr. Andes Haji Asep Kosasih SH. Dalingding mawa kawangi, mapag carita rumpaka, nambihan rasa kawaas, wangunan nu asri tur endah. Aya nu gandrung hoyong nyanding prameswari di karaton Bale Ayu. Galuh kagunturan madu, leah manah, nedapa nyaksi, nuka surti, ratu galuh, nampi pangbakti. Manuk recet di sarada, balebat mangsana datang. Kembang di patamanan ligar karembangan, hegar sengit ngadalingding, kasilir ku angin mata hegar mana, parak menak cita resmi, puputon galuh pakuan. Mangga nyanggakeun runtuyan lagu anu munggaran. Tempat lalakuan bareto iraha rek patepung nu puguh dipegat wanci ngan bati kumalang gunung bangun imut kalah tambah tapi cam-cam negeri asri jadi ciri nu mandiri sarakan pamidangan. Thank you.
Sampai
anu gandrung palangan di pramis hari berambang kerajaan. Menteri mancanegara ku kawula geus ka surti unggeuling surat lamaran yang dawuhan Sinarpati Ratu Agung Majapahit. Kakaula Ratu Galuh rengeukeun masing dari ya kakaula neda panyak si Ratu Galuh tumampi kana rampangaran. Sarengsena dina pidangan anu nembe ku urang parantos ka Bandungan kalayan ka kuping dina jeroning lagu aya carita anu nyumput dina rumpaka pikeun pieunteungan kahirupan. Pamiarsa mangga nyanggakeun lagu salajengna Pamulihan Renggas Mara Malimping Lamping. Nubi hari bari ngesu pagi kebo mulih pakandangan gesan balik kasarakan. Tumarima karasa jeung rumasa liwung napi pikiran nyorang lampah sorangan malingping lamping nuka sungsi. Pamiarsa sanes teu sejaka dano artosna tacan sayogi sanes abdi kirang sono waktosna parantos dugi. Simkuring teti avienti disarengan pun Asep Truna Atmaja seja amit mundur amit mungkur neda jembar hampurana hapunten anu diteda. Cak. Cak.
lambang kena cinta. Gandrung ate cus cos ngulayaban bongan bogo no gencang tesapi ikir kaheman sapi batang. Jalan